Marokana teh. Marokana. Paingan Pak Haji Nang keur sakrat teh. Nen nasib bibi mah ulah kasorang ku nen mah. Keur sabibieun kunyang sarana tekanan ekonomi bibi mah nepi ka teken digawe ka Saudi Arabia jadi TKW. Hayang boga rejeki teh nepi ka kitu. Teu pira eta teh hayang kabeuri pelenis. Hayang ngasaan digengge. Maksudna mah hayang akting cara batur hayang kabeuli HP. Kabeuli bibi, kabeuli ngan di dinya di Cipatat. Anu ngagarantung teh nu bodas teh geuning sampe. Eta mah sanes HP atuh tape. Di Arab teh sugan teh ieu jelema teh saroleh kabeh geuning aya we nu kurang ajarna. Aya wae nya. Boga dunungan teh guru, guru SD. Kasep. Garwana teteh. Can gaduh putra. Anjing-anjing angkat tinggal salakina di imah teh. Ai bibi keur ngepel we kitu tah. Rarasaan teh salakina oge nya carogena teh tos angkat boro bibi teh da di ditu mah kudu dijilbab ya kudu dicadar. Ai eta teh kotor dadakan bibi teh ku bibi teh dempel. Bari jeung bolek lak ping-ping kemana karep. Sangeunahna si horeng aya nu nyawangkeun dunungan pameget. Cacan angkat. Meureun kabita nempo ping-ping bibi. Jo gabrung teh ti tukang ngebekem atuh. Dipangku. Bibi dipangku dibawa ke tempat tidur. Bari curukna teh dikana biwirkeun maksudna mah ulah cekcok. Dirangsadan tah baju bibi tah kudunungan pameget. Nah, ka atuh lain menta tulung ngajerit. Menta tulung ka saha di lembur batur. Daweuh nu wawuh. Ngajerit oge kalah beak tanaga mending jempe we da puguh genah.